Gitar. Heeh, gitar. Sugan teh nu gasreng. Cing bisa tuh maneh. Ih, aing mah. Tukang nah. Sia dibalik. Dah. Pan tukang nah. Urang mah. Eh, ieu na gitar mah. Eh. Mana ka mana? Teuing ah teu pararuguh hayang gawe urang teh. Hayang gawe. Heeh. Terus Enggak eueuh pagawean tuh da di imah oge cicing we ngajajan tul bari ngomong gitar ieu. Hayang gawe mana euy? Heuh, hayang gawe. Eta pan aya ieu. Baladurang ngajak gawe mana? Nah, itu di Ciwalur. Ciwalur. Heeh. Pokokna mah saminggu sapoe teh. Saminggu Eh, sapoe, saminggu saminggu 7 poe. Saminggu saputing 7 poe saminggu. 7 poe sapoe. Cing bae. Saminggu teh 7 2 poe. juta. Oh, saminggu teh 2 juta. Erek. Hayu Bener? asli euy. Tapi gawe naon? Pira maneh? Naon? Ngelahun sapi. Ya, kau mau aing ngalamun sapi maaf. Aduh, itu kan itu ah. Yuk, yuk urang ge. Gua jalan dulu. Ayo si Pego euy. Mana? Kunaon? Hayam. Hayam. Belago, siapa? Eh bisa teh. Bisa teh. Mantap euy. Mantap. Bakar. Bakar hayam ieu teh. Hayam nan saha? Teuing teh parah. Si Komai. Wah, hayam batur. Batur. Ya, ngabakar ieu teh bakar hayam. Gimana nu batur? Itu si Omai bisa ngambek. Aduh. Karunya di nu batur. Ting bende. Si Omai karunya tuh. Arane rupa-rupi ya. Aya nu gope. Pego. Gope, eh pego. Atuh ieu teh parah. Ai ieu euy sugan terek. Urang muncit hayam nu manehna. Heeh, ari pek teh Nu batur. Harus atos sugan teh nu maneh. Ah, gelo budug gitu. Ya, baralik ah.